Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khotoya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah. Adamil umaha. Yulis kasep Kanjeng Nabi nyawurkeun surga teh aya dina dampal sampean ucapkeun ibu. Kumari kitu mangga geulis kasep geran hunkeun dihapunten kana ucapkeun ibu. Mangga angkat. Ayo. Jongkok ah. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Ibu, salapan sasih abdi di kanu. 2 tahun abdi di susuan. 4 tahun abdi micin gegeleh dina pangkonan salira. Ratusan urat ibu paragat dina waktos ngelahirkan abdi. Ribuan tetes darah ibu ngalir dina awak abdi. Ayeuna abdi rumaos parantos dewasa. Tetiasa mulang tarima ka salira. Tetiasa ngadama-dama. Ngan ka Allah abdi pasrah sumerah. Mugia kasayang ibu dibalas ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya robbal alamin. Atos geris kasep mangga gera cengkat dipeluk aa mangga ibu na. Astaghfirullah. Atos geris mangga ayana ngalih kara ibu anu enggal. Mangga ngalih ka ibu anu enggal. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Ibu nyanggakeun sembah baktos abdi duaan. Abdi duaan teuleh nuhunkeun doa ka ibu. Sabab doa sepuh kana jantan putra eta anu enggal diijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan abdi duaan aya dina kabagjaan, aya dina keharmonisan, dina unggoning ngadayung rumah tangga. Amin ya Allah ya robbal alamin. Atos geris kasep mangga gera cengkat dipeluk manganeng ibu na geris. Robbal Baraya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ari sarasungkem ka ibu parantos rengse. Mangga dihaturanan kanggo ramana. Ibu na mangga gugah heula. Minal khotoya. Bapak mangga dihaturanan, Pak. Astaghfirullah. Robbal Baraya. Jaga jarak. Minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Bapak, abdi doakeun ku bapak. Dikawit kinten ayeuna abdi duaan bade ngambah bahtera rumah tangga anu pinuh ku tantangan sareng godaan. Mudah-mudahan kaluan pidu ati bapak. Abdi duaan tiasa tabah, sabar mayunan godaan sareng cobaan, sarta aya dina kabahagiaan, kaharmonisan, kacai jadi saleuwi, kadarat janten salebak, bahagia dunia sareng akhirat. Amin ya Allah ya robbal alamin. Atos geris kasep mangga rasengkat dipeluk neng apana mangga aa dipeluk apana geus minal khotoya. Mangga ayeuna ngalih ka rama anu enggal sami bapak tuang putra anu enggal oge geura dihapunten nya Pak sareng geura diuakeun. Rabbal Baraya. Astaghfirullah
naki kasep gelis berlaku ibu sarang ku bapa didoakan pisan anjen dua anjing bahagia saling pikanyaan saling nitipkan diri saling tanggung jawab sing ayah dina kebahagiaan dunia sarang akhirat amin ya Allah ya Rabbal Alamin alhamdulillahirabbil alamin acara sungkem ka ibu Rahma parantos rengse kalayan teu aya halangan harungan naon-naon. Ya siap. Sari sepuh kapung kurma ieu teh simbul ibu bapak jantan pilih panganten dua-duana gaduh adat ketas harupaten ayeuna cuang dipunah ku meuleum harupat. Mangga di beuleumkeun Pak. Pados hurung, mangga saparantosna hurung ditiup keduaan. Kapan siap. Ya Bapak No? Satu, Bapak No diantar. Dua tiup PA. Tiga keduaan. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak mangga pasikeun lilinna ka ibu hias. Cepang harupatna keduaan. Lebetkeun kana lebet kendi. Teh mangga. Basihnya maero nya. Lebetkan harupatna kana lebet kendi. Oh, harupat kana lebet kendi basih Pak Ero nya. Pak Ero tah. Mangga saparantosna pare. Kirma jauh Pak Ero. Tos teu hurung deui candak. Candak keduaan terus dipotongkeun keduaan. Basih, harupatna. Basih. Oh. Alhamdulillah nya harupat dikana lebet kendi. 1 2 3. 3 Pak Ero sok. Alhamdulillahirabbil alamin. Teh candak deui. Mangga acara salajengna diteraskeun kanggo acara pincak telur teh mangga telurna di tengah nah mangga ah silasikilaana sampeana caketkeun mangga satu dua caketkeun aah tiga lalaunan atos alhamdulillahirabbil alamin teu kenging wakarobi sampeana mangga teh acara salajengna diteraskeun kanggo acara sakedap tangan anak kana iya kana nah eta na sandak heula teteh eta sandak heula eta nandogna mangga neng mangga gapar panitia sok damel ayeuna geura dibasu geulis atos ya tos tos geulis tos nah pasti kende mangga ayeuna geura dilap geulis nah saparantos nagari mangga lebet kende sampeana aa kana lebet selok. Nah, neng nak iwak aku gak, kayak gua adi gugahkan. Mangga aku gugahkan neng na a, di pangku a satu dua tiga. Alhamdulillahirobbil alamin. Siapnya digoyang, kedua tangan a, neng kedua tangan, siap, ya, siap satu diputar, digoyang goyang, digoyang goyang. Karena tarik sakdik. Digoyang-goyang satu, dua, tiga. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kumaha tos petus ya tah? Tos, babar. Aduh, niat saya andainya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaktana wakina adabanar. Siap, satu, dua, tiga. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangga ngalih. Ibu ngalih. Kaputra Ndo Enggal. Mangga, ibu ngadegna di pinggir. Siap. Setang sing sae satu, dua, tiga. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun ibu. Mangga diaturanan linggi deui, mangga kantun ramana bapak mangga diaturanan pak. Teu kenging robi salikna. Di pinggir pak, ngadegna. Nah, siap. Satu, dua ditempel bapak, tiga dilebetkeun. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngalih Pak, mangga. Kaputra Ndo Enggal. Mangga sami jiga tadi.
Satu, dua ditempel Bapak, tiga dilebetkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun Bapak, mangga dihaturan linggih deui. Acara rebutan diputar Bu ya. Satu, dua, tiga. Paciwit-ciwitnya alhamdulillah. Sasarengan. Mangga. Disilang Neng ka aa kan Neng. Neng teng calikna kaleres. Ka mayun ka anak kaleres. Mayun ka anak kaleres. Nah. Siap. Satu, ningal ke apa Nona? Dua, tiga. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Acara salajengna, taskeun kanggo acara paeuteun. Neng calikna teh kenging robihnya. Calikna angger. Satu, dua, tiga. Atas. Mangga bade diteraskeun haleut ah, punya lira. Engke diwapan aku sih Neng. Alhamdulillahirabbil alamin, acara paeuteuh parantos rengse, acara salajengna diteraskeun kanggo acara tarik pinggang. Pinggang bakah ya kieu mah Bu. Kumargi panganten pameget teras Bapak Hajat nyadiakeun ieu bakah kak hayam saurangnya. Siap ya. Kakiat pakiat kiat ye ngagintakna. Siap satu, dua, tiga. Ah, jagoan ye. Ah, kaluhurkeun ah, acungkeun neng. Jagoan si ah, hebat. Tapi kenging ageung panganten istri. Ah, gaduh rezeki alit ageung. Kedah diserahkeun kana janten bojohun ah. Bangga. Cepeng keduaan Neng, sangku Neng. Acara salajeng nadi teraskin, kanggo acara gigi pingpi. Cepeng keduaan, tangan menghijina ngaleng kata kana pinggang AA. Tangan AA napi kana pinggang si Neng. Nah, siap, disamper. Satu, dua, caketkan. Tiga digigit. Alhamdulillahirabbil alamin. Amis asin ah. Asin buyas. Wanginya wakakak amis. Asin nama ku pergi di uyahan ya anya. Sanes. Iya iya mada. Asina sanes asin kesangnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Kumhaye sawerna. Di dia besa daya tekedahkan. Kumargi tempatna ya. Iya tempatna sanang jalmina. Siap ya. Dipirangkan hula panganten. Siap. Pirangkan hula. Salatullah salam. Ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah alayhi yasin habibillah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Siap, satu, dua, tiga, ngalir sok diawur-awur diawur-awur sok pasti gendai sok Bapak Hajat kepalih kalir sok sok Bapak Hajat dia kepalih dia sok ur diawur-awur tah. Pokona mah sakarung karecehan sarepuan. Urur sakarung. Panganten teteh panganten. Sakarung recehan tah. Sok. Tah sakarung wa ero tah recehan kamari tah. Duh. Alhamdulillah ya Mang Ero kasawe. Oh duh eta Mang Ero kasawe recehan ti Mang Ero. Duh. Eta Mang Ero sok sakarung. Ini bade emun ambil. Duh, Mang Ero. Dor, Mang Ero, alhamdulillah. Sakai deh Mang Ero, aduh, karena lepak ya Mang Ero. Karena lepak apa ya Mang Ero? Wah, iya, iya, sok diawur-awur, sakarung, iya sakarung. Mimi, ampun Mimi. Sok, hiburan sakarung. Alhamdulillah ya tapi, bea sakarung, ya, arto sakarung, paranto saya begini. Kembang, uing, ruksa. Awas, kendang, kembang, kurang. Awas, tos.
Kasnya, kasih. Eta. Alhamdulillah, sakarum kasarep. Alhamdulillahirabbil alamin asara demi asara parantos rengse kalian teh ayah langan harungan naon-naon ti abdi selaku pembawa acara sareng kulawargi Bapak Kamison nuhunkeun dihapunten so ageng-agengna sok bilih aya sariosan anu teu pernah dina manah para ibu para bapak sadayana bilih padamelan abdi kitu oge aya nu teu pernah dina manah para ibu para bapak sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.